aing mah boga bogoh na doang dia teu payu. Oh, aing mah payu, aing mah boga loba ka bogoh. Ye, duit sandal di ka bogoh. Aing ge aya tuh di ditu, di ATM. Teu dibawa ku aing ATM. Aing mah hayang aja ke aing tapi. Oh no. Kebogoh aing ge karasep dong, kebogoh dia dong arembe. Deng yang ngaledek nak ke kebogoh aing. Cai beh, kurang apa nama? Kurang iya beh nangka. Kurang mandi. Ai urang papakan hayu ke sahan loba nu milih dia. Mata aing. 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 Aing nak teragam. Eh. Kesel aing mah yuk. Aing. Oh, dia mah pas ngagulingnya. Aing mah sebetan lalu kadinya mah nolok pemandangan di sebelah dia. Kalau ngaguling aing. Biar teh ngaguling ge dialah aing. Orang beberulah itu dua-duanya jemangkana kengen hiji iyo. Puguh aing numuah.
kanan aing lupa coba suwitola apaan tadi sih lupa ngelana si iya bro kan aing mana mau manggana berarti amun etan aing nu mau nangur iya ulah dibike kadih be mangga si aing bayu antar aing ketemuan iya aing jaburit mantar ya suwitola burit suwitola suwitola be geran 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 batuk sekolot be tuh aing dia lebih dia dia mangga aing geran oke hayu antar ketemuan dia di mana ieu sebenarnya ieu bawa mangga. Ya oke, okay. Bong dia mati pangciringan bo mah ieu. Aku pangciringan ke paling mau dicekelan moron. Bohong dia. Moron be ku aing. Itu jemang ka ieu dengan. Aing ngembot. Aing ngembot. Aing ngembot. Mendingan eta si eta ku urang dikeroyok bae ja kedek dibikeun entong aing dibikeun ieu dibikeun geureut aing ge parom ge ayu parom heeh siap ayo. Ayo, masih ya, tau apa ya? Woy, Lir! Woy, tengah mana?